Deuk naon nu ditepakeunana. Nu mantak eta bae ieut ka Abah, ieut ka juga Abah. Saya di mana mondok? Asik. Di mana? Geus. Geus, kebal-kebal geus si dagang tiung. Abah. Sebab naon tepa? Guruna dagang, muridna ge pasti leuwih dagang. Guru kencing berdiri, murid hiber sia ka jeung guru. Wajen gukumaha. Iya kuha guruna. Guruna ekonomis, anak muridnya sarua. Guruna politikus, murid pasti. Nah, iya guruna, guruna mengenal Allah, muridnya ge insya Allah. Guruna teh ya, jago alpiah, muridnya ge pasti. Wah, babacaan hebat. Murid guruna jago mantek, pasti. Murid kajen kuku bahagia, palu dibawa baik. Eta hebat. Eta kita kadenge bae gula makan ngaji mantek di Abah. Kadenge bae ngaji mantek di gentur mah mama satibi teh mun nyaritakeun mantek teh cowong. Beuh nyaritakeun sakal. Kulun pakulun, kulun pabadun, kulun palesa kulun, palesa badun. Badun pakulun, badun pabadun, badun palesa badun. Ta eta teh kos kitu teh tah budak anu masak bae geun teu maoa kitab masak. Bari masak budak leutik keneh eta teh kudu bisa tah digentur mah baheula teh ku ngadengekeun mama. Anu ngaji bae geus buguh. Kitab dibawa, pulpen mawa dicatet ku nyana. Ieu mah nu masak budak teh tah. Eta turun ngaji teh turun ngaji. Kolon pa badun. Nanaonan sia eta kitu mama geus cenah jang teh. Henteu nyawa maksudna kan nyana. Eta teh jago na mama satibi, muridna ge bisa jago. Terus cerita sakal awal sakal dua dadai syarat-syaratna. Bari masak kudu bisa, bah gurunya jago. Nah, eta ngaranna naon? Nepakeun alat pembacaan dina mantek ka murid tepa. Pembacaan alat mobil mama kitu naon ngaranna Usman Sadang. Jago alpiah tepa ka saantero. Diurang di sanja tepa alpiahna ka mamana. Tepa betar tepa. Mama kitu Usup Caringin Alpatul Muin tepa seribuan nepakeun Patul Muin. Masyaallah, ICU mah ka anakna nepakeun bohong. Anak ka bohong atuh pantes. Emang kudu ditepakeun di ditu na ge malah mangawirin supaya bohong. Tah dia kan teu beres ka situ. Ih.